Ruku nak rukun tapi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sunnah. Eta terang hukum. Nu matak jalma nu ibadah teu terang hukum sok gampang nyalahkeun batur asal beda jeung manehna salah. Padahal ti Rasul ti ditu dalil teh aya nu satu dalil, aya nu banyak dalil kan. Aya contoh ti Rasul nu beda-beda, aya contoh ti Rasul nu teu beda. Maka moal ikhtilaf. Seperti takbiratul ihram dina salat. Kungsi nguping akang Imam Maliki mah lain ku Allahu Akbar. Takbiratul ihram kunaon? Ya salam ya sakur. Aya nguping teh kan? Mazhab mana wae nu opat takbiratul ihramna Allahu Akbar. Itu bisa diganti. Aing ada ya Malik ya Kudus. Kudu Allahu Akbar, teu Allahu Akbar terjadi. Kartos kan? Karena tidak ada perbedaan contoh ti Rasul satu contoh. Tapi lebah dina maos Quran kan. Lebah doa iftitah kan geus beda deui. Doa iftitah teh kan sunnah dina salat, tapi nu sunnah teh beda-beda, nepi ka aya 11 perbedaan doa iftitah. Kudu teu kudu apal nu bedana lah nu sok urang naon. Allahu Akbar kabir walhamdulillahi katsir wa subhanallah ibu kalau tahu asila inni wajhtu batur main teu make ini kan wajhtu wajhiya tapi da apal dalilna teu gura-gura ka batur da aya dalilna ta anu satu dalil seperti takbiratul ihram dina salat nu seueur dalil seperti maca Quran ari maca Quran sabaraha rupi kan 7 rupi maca Quran. Pan urang mapal na hiji, hafaz sungkul. Bari sakapeung mah maca Quran kitu ditanya imam naon mah teu apal. Ari ente maca Quran tadi alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Qiraat naon eta? Nuturkeun imam naon? Hafaz, qalun, waros atau qiraat naon? Qiraat Hamzah. Teu terang mah. Padahal maca Quran teh aya 7 rupa, kabeh bener dicontohkeun ku Rasul. Jadi urang lamun anu beda ti urang ulah disebut salah. Ari urang mah maosna sok walal akhiratu khairul laka minal ula. Tapi anu maca walal akhiratu. Lain walal akhiratu, walal akhiratu macana. Aya deui nu maca walal sakatela. Teu mekan kan eureun teh. Walal akhiratu. Macana? Eta beda jeung urang geuningan, dia disebut salah urang. Teu aya teh Rasulna bener eta oge kan. Hartos kan. Jadi aya contoh anu seueur ti Rasul, kunaon contoh seueur ti Rasul. Sabab Allah nurunkeun ilmu ka Rasul geus paham kana kaayaan makhluk. Sabab makhluk beda-beda. Dina palebah makhluk teu bisa migawe anu sama, maka contoh ti Rasul beda-beda. Ihdinas siratal mustaqim. Cek qiraat hafaz kusod macana. Haraf sofir ihdinas siratal mun teu manyun heula salah. Ihdinas siratal. Eta masin lain sodi. Lamun manyun ihdinas siratal. Tak kakar bener maca Quran. Eta cek qiraat hafaz. Anu biasa di sok diaos urang qiraat hafaz. Tapi cek qiraat waros Qiraat waros mah seperti ngunikeun sin. Teu manyun heula ihdinas sirata ku sin. Eta waros. Qalun ku zai. Ihdinas zirata. Kunaon beda-beda? Aya nulisan teu bisa sin kan. Aya nulisan teu bisa shad. Seperti Jawa teu bisa ngunikeun ain. Nya Rabbil ngalamin. Kita alamin hese ngalah. An'amta, an'amta dah hese geus. Bener kan? Jadi contoh ti Rasul teh aya benten-benten Allah geus paham karena jami beda-beda. Anu penting mah aya dalil we Kang, ngan ulah ngarang. Di mana ente aing itu bukan dalil ngarang sorangan ulah. Namun aya contoh ti Rasul mah beda-beda kajeun ngan orang kudu apal imam, apal mujtahid nah.
hukum Al-Quran al-hadis sumber hukum kabeh nu teu pangijeng Rasul liwat mujtahid mutlak. Lamun aya rek langsung kana Quran jeung hadis kudu langsung pangijeng Rasul pek teu liwat mujtahid mutlak. Ira apa pangijeng Rasul? Kapan mah urang teh mujtahid mutlak heula nu ngaji ti ka ditu. Nu nepung teh ka Rasulullah ka ditu, bener kan? Ari urangnya nyahoana aing mah make mujtahid mutlak salah. Jadi ngarang sorangan sama. Kudu disalurkeun ka mana? Sahebatna urang oge. Ibnu Taimiyah kan 27 netepkeun hukum 27 masalah dicoret ku subki kabir kabeh. Karena naon? Nurutkeun pemikiran manehna henteu disalurkeun heula kana mazhab. Salah tuh ke madhab di tepang jeung Rasul. Tetep meme urang ge itu heula. Jadi kudu diturunkeun teh heula. Ari mujtahid mutlak ngamanaan teh boga hujah ari urang boga hujah menang ngarang diri-iri. Salah kan. Nah gitu. Nemawi urang kada terang hukum. Ibadah kada terang hukum. Kaduana kudu apal dalil. Katilu sanggeus terang yen contoh ti Rasul beda-beda, milih nu layak jeung urang. Pilih kan. Di mana urang migawe batur beda tong nyalahkeun batur asal batur boga dalil contoh ti Rasul. Kartos kan. Saling menghormati.